sang saraan ka kabeh manusa. Nimbul ka na sa kawas, walas ka kabeh jalma. Numantag na di PL ka urang sa dayana. Di belahan dunia, tos obar dari korbana. Kabeh iya, tos jadi jalana. Ti Gusti Allah, numaha segalana. Rasa sedih sarang was-was setiap detikna. Na jadi bahan emutan unggal poena. Sieune pa ka kulawarga atanapi ka dirinya lira. Duka dugi iraha i corona teh. Ngan Gusti Allah nu maha uninga. Hoyong deui sapertos biasana. Teu sieun upami ka mana-mana. Corona bral gramian para korban sim enggal damang. Ya Allah, anjeun nu maha kawasa, anjeun nu nyepengi alam semesta beserta isina, termasuk ya corona ya Allah. Abdi ngan tiasa ikhtiar sareng doa ya Allah. Unggal nyakeun ieu wabah corona ya Allah. Angkat ti panyawatna. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin.